Cenah. Gimana Pak, gimana? Jadi saya teh dari dealer. Oh, dari dealer. Iya. Terus jadi mau nawarin kendaraan. Nawarin ke saya. Nawarin ke ibu. Terus gitu. Ya barangkali ibu lagi ada rencana mau pembelian. Mau cara sinah meuli gitu. Ya, nah. Ya. Ari saya tega belak pikiran, ima aing kos kandang monyet kos dia. Cita meuli mobil ditunda di mana? Aingnya tadi nawarkan dia geus teu payu-payu. Akhirnya cita meuli mobil asa hidang. Ya, orang mah lain teu hayang mobil mah aing geus nempok geus seubeuh lah nu laliwat lah. Lain teu hayang boro-boro jang meuli mobil. Aing canda lalahar geus 2 minggu. Ya. Jangan marah tuh, Bu. Ya, sama tuh marah, yang terpusing tau orang yang beli mobil. Emang mobil mah ikut 2.000 perak. Ya, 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 berarti aja, teh berarti katingali ku dealer, teh banget, geus beunghar. Ya, katingali dah aing, aing mah lain makhluk goib, katingali ku sahasahamnya lain ku dealer doang. Ya, masa gitu, ge. Berarti si dealer, teh percayaan, kurang mampu, gitu. Dai batur mah pantek, kabe. Ya. Boro-boro jang meuli mobil si ate aing oge lipen pake daun jati. Nah, teu sia daun jati lamun digosok-gosok bareureun. Aing disangka si cepot kaluar oge tadi. Di mana? Di mana? Hayang sia daun jati. Sia mah ulah daunna lah. Naonna? Tangtangna we ku aing dibabukeun kana hulu sia lah hampir berem. Saumur hirup teu berem.